Itu kepribadian jelema ditingali tina cara ngadahar masuk. Lamun maneh kaasup tipe jelema anu langsung dicabean, eta tandana maneh tipe jelema anu babari amek, baperan, emosian, loba omong, jeung babari kecewa. Jelema anu sok dipoto heula sameme dahar nyaeta tipe jelema anu sombong, polontong, balaga, jeung hirupna loba pamer. Kabiasaan jelema anu sok ngadahar mina teh heula eta kaasup tipe jelema anu taliti, manja, perhatian, jeung loba itungan. Lamun maneh tipe jelema anu sok ngaheulakeun basa nu laleutik, eta tandana maneh jelema anu penyabar, penyayang, dermawan, jeung nyaah ka rakyat leutik. Ciri jelema anu sok maneurikeun ngadahar basona biasana eta kaasup tipe jelema anu apik, sabar, gede kanyaahna, jeung embung kaleungitan. Jelema anu ngadahar basona sok dikecapan deui eta kaasup tipe jelema anu someah, bager, lucu, jeung babari akrab. Jelema anu sok ngadahar basona kudu wae make turupuk eta kaasup tipe jelema anu ngarakyat, kalem, jeung boga jiwa petualang. Jelema anu di akhirna sok nyuruput cai kuahna eta kaasup tipe jelema anu humoris, romantis, lebay, bari jeung eueuh ka era. Jelema anu sok nambah deui baso eta kaasup ciri jelema anu rakus, hayang menang sorangan, bari jeung eueuh kaseubehan. Lamun maneh sok langsung ngarokok pas beres ngabaso, maneh kaasup tipe jelema anu kalem, santuy, tara rusuhan, tapi talalangke. Jadi maneh kaasup tipe anu mana guys? Tong pohonya di like, komen, subscribe, hatur nuhun.